Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi akramana bisiyami syahri Ramadan wa ja'alahu wasilatan linairir rahmati wal maghfirati wa itkim minan niran. Wa anzala fihi al-Qur'an Ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahul malikul mannan Wa ashhadu anna sayyidana muhammadan abduhu wa rasuluhu sahibul mu'jizati wal bayan Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina muhammadin Afdolil insan wa ala alihi wa ashabihi alladzina tamassaku bisunnati wal qur'an amma ba'du. Hadrotal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillah wa syukru ala ni'amillah. Urang sadaya masih dipaparinan yuswa ku Allah sehingga dugi kana ieu waktos bari sehat wal afiat, sehingga urang sadaya tiasa kempol di ieu mah palah anu mulia. Sejak ngalaksanakeun parentahan Allah sinareng rasulna milari kana mardhatillah, karidoan ti Allah Subhanahu wa taala. Hayang bahagia anu abadi nyaeta bahagia di akhirat. Sejak ngahirup-hirup kana agama Islam, syukuran karena tos dipaparinan akal ku Allah oge sehat badan, milari karena ilmu pengetahuan. Mugia samulihna urang ti ieu mah palah kenging ilmu anu manfaat. Amin. Oge mugia ieu kempelan dijantenkeun wasilah sinareng sababiah karena bagjana urang di akhirat kenging pupus husnul khatimah, di akhirat kenging syafaat ti Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadratal mukarramin wal muhtaramin, para sepuh, para wargi anu kusim abdi dipihurmat sinareng dimulyakeun ku Allah Subhanahu wa taala. Ari wajibna zakat fitrah eta kusabab ngalaman yuswa jumeneng dina sebahagian tina waktos sasi Ramadan, oge sebahagian tina waktos sasi Syawal. Kanggo nu teu kitu eta teu wajib ngaluarkeun zakat fitrah. Teu wajib dikaluarkeun zakat fitrahna, teu wajib dipitrahan. Sapertos jalmi anu pupus dina sateu acan magrib wengian boboran, eta teu wajib ngaluarkeun zakat fitrah, teu wajib dinaonan dipitrahan. Jalmi anu lahir dina sabada magrib wengian Idul Fitri, eta teu wajib dikaluarkeun zakat fitrahna, teu wajib dipitrahan. Nya soteh wajib zakat fitrah upami ngalami yuswa dina sebahagian tina sasi Ramadan sareng sebahagian waktos tina sasi Syawal. Leres. Jalmi anu lahir sateu acan magrib masih kene bulan Ramadan, sateu acan magrib nya sateu acan magrib wongian Idul Fitri, wajib eta dinaunan di fitrahan, di zakat, di zakatan. Jalmi anu pupusna teh
dina sabada maghrib wengian Idul Fitri, maka eta wajib di fitrahan, wajib dikaluarkeun zakat naona fitrahna. Leres mohon. Da penyebab wajibna zakat fitrah teh kusabab ngalami yuswa dina sebahagian waktos tina sasi Ramadan sareng sebahagian waktos tina sasi Syawal. Leres neme wajib zakat fitrah, eta waktos wajib ngaluarkeun zakat fitrah. Da waktos ngaluarkeun zakat fitrah teh kabagi kana lima, aya waktu wenang, aya waktu wajib, aya waktu sunat, aya waktu makruh, aya waktu haram. Leres mohon. Ta waktu wajib mah nyaeta dina wengian Idul Fitri, dina sabada naon gurub sabada maghrib wengian Idul Fitri nya dugi kah subuh dintenan Idul Fitri. Kasaha wajib teh? Wajib teh ka setiap jalmi muslim. Wajibna wajib aen, teu tiasa di talangan ku anusanes. Kanamian muslim jalma anu naon? Islam wajib tah ngaluarkeun zakat fitrah. Di mana-mana ngagaduhan harta anu langkung tina kapreyogian anjina sareng kapreyogian jalmi nu wajib dinafkahan ku anjina dina wengian Idul Fitri sareng dintenanan dina dintenanana. Leres nya sote wajib ain ngaluarkeun zakat fitrah di mana-mana gaduh harta anu langkung tina kapreyogian anjeuna sareng kapreyogian jalmi nu wajib dinafkahan ku anjeuna dina wengian Idul Fitri sareng dina dintenanana. Ari teu gaduh mah teu wajib. Leres. Ieu mangan pas-pasan keur sadinten sanaoneun sawengi-sawengieun eta mah entong-entong zakat fitrah, teu wajib ngaluarkeun zakat fitrah, eta mah janten mustahik wungkul anu berhak nampi kana zakat fitrah. Leres. Upami kalebet kana salah sawios tina asnaf samania golongan jalmi nu saeureuna aya sabaraha, aya dalapan, naha pukoro atanapi masakin atanapi golongan anu sanesna. Leres. Janten ari teu gaduh mah teu gaduh. Bubujeng eukeur pailit eukeur hararese keur sorangan oge susah eta mah janten mustahik wungkul berhak narima kana zakat, teu wajib ngaluarkeun zakat, teu wajib mikeun zakat fitrah tapi berhak narima kana zakat fitrah. Nyapan jalmi teh aya anu mujaki ongko wajib zakat ongko oge berhak narima kana zakat
ongkoh nyak mujaki nyak mustahik nyak wajib ngaluarkeun zakat dak boga harta anu leuwih tina kabutuhan anjeuna keur wengian Idul Fitri sareng dintenanana wah seueur luyuh laya leres harta mah beas mah nya bari kalebet kana salah sawios asnap sama samania sapertos eta jalmi teh naon gorib atanapi eta jalmi teh sabi lillah leres janten sajabina mujaki jalmi anu wajib ngaluarkeun zakat fitrah oge mustahik jalmi nu berhak nampi kana zakat aya jalmi teh anu mujaki wungkul leres nu wajib zakat wungkul henteu mustahik masanes da teu kalebet kana salah sawios asnaf anu sabaraha dalap dalapan fakir sanes miskin oge sanes leres sabilillah sanes ibnu sabil oge sanes amilin oge lain kitunya leres gorim oge lain nah nu kitu eta mah naon wungkul mujaki wungkul aya anu mustahik wungkul nu berhak wungkul nampi kana zakat da termasuk tina salah sawios golongan anu dalapan bari dina wengian Idul Fitri sareng dintenana teh sama sakali teu gaduh naon harta anu langkung nya ngan saukur kanggo anjeuna wungkul cekap kanggo anjeuna wungkul sareng jalmi nu wajib dinafkahanan dinafkahanana leres bu leres mohon panjakat manya sote wajib upami naon mam mampu nya ari teu mampu mah teu wajib ngaluarkeun naon zakat upami mampu gaduh harta anu langkung tina kaperyogian anjeuna sareng kaperyogian jalmi kacukupan jalmi nu wajib dinafkahan ku anjeuna dina wengian Idul Fitri atanapi dina sareng dina dintenan nana mangka wajib nembe ngaluarkeun zakat zakat fitrah kanggo anjeuna wajib kanggo anjeuna oge wajib kanggo jalmi nu dinaf nu wajib dinafkahan ku anjeuna kanggo sahana putrana istrina ibu naona rama ramana abid naona amat amatna leres leres jenten wajib aen kanggo anjeuna oge wajib ngajakatan jalmi-jalmi nu wajib dinafkahan dibalanjaan ku anjeun ku anjeuna upami eta jalma teh jalma-jalma muslim ari non muslim mah teu wajib dinaonan di zakatan wajib dinafkahan tapi teu wajib di zakatan seperti jalmi boga pamajikan gaduh istri ngan non muslim wajib dibalanjaan mah dinafkahan mah tapi teu wajib dinaonan di zakatan dasanes naon muslim sakumaha wajib ngaluarkeun zakat teh sareng kedah kunaon ngaluarkeun zakat fitrah teh kedah ku naon bahan pokok nya kedah ku bahan pokok
bahan pokok sanes anu sawaktos-waktos tapi anu sapa panjang neta tahun mendurang makunaon beas nya beas bahan pokok urang manaon nasi nya sangu jadi kudu kunaon ku beas bahan pokok saha bahan pokok anu dikaluarkeun zakatna bahan pokok jalmi anu naon zakat atanapi jalmi nu di zakatanan zakatanana upami eta jalmi teh aya upami jalmina teu aya mah mangka bahan pokok jalmi anu nampi na kana naon kana zakat eta mun diurang mah kunaon teh beas nya menurut mazhab Syafi'i mah wajib ngaluarkeun zakat teh sakso ari sakso teh opat mud ari opat mud teh sabaraha kilo 20 opat gram nya 2 kilo opat on sabab sak mud teh genep on sak mud teh genep on berarti opat mudde 2 kilo opat on 2 kilo opat on eta anu wajib dikaluarkeun zakat naona fit fitrahna zakat fitrah tetah kitu beas sabaraha 2 kilo opat on sasok nyata opat iya opat rawan lengan opat rawan panangan bulan ente opat rawan panangan. Eta nu tadi nu akurat mata genep naon? Samudde genep on. Sakso teh opat mud. Samudna genep on. Berarti 2 kilo opat on. Sakso teh eta. Namun prayogi ka uninga henteu asal urang ngaluarkeun zakat fitrah henteu tibang asal we mikeun zakat fitrah kunaon we zakat naon teh fitrah teh teu kitu leres aya aturanan nana teu kumaha karep sorangan teu sakada sakadaek leres teu sakadaek urang henteu ngitung kana adat di kampung urang aturanna teh sanes kahayang sorangan jeung lain kabiasaan nya teu asa teu tibang zakat fitrah teh tapi ngagaduhan mang pirang-pirang syarat aya naonna syaratna syarat zakat naon fitrah perkara nu dikaluarkeun naonna zakatna mana syaratna teh nyaeta kahiji kedahku siki kedah berupa naon siki kedah berupa siki beas atahanan nana ulah asakanan asakanana ya karunya terus teboga naon gas ah pang naon ken we pangasakan ken
gitu diantarkan teh sangu nak we saboboko tak etak tetiasanya mohon tetiasa asakanan asakanana atawa geus dijieun naon kupat kupatna we atanapi ku naon kuleup kuleupeutna wah si eta mah osok ditipung cenah dijieun dodongkal angeus we dipangnaonkeun nipung nipungkeun tipungna leres taeta tetias tetiasa nya angeus we pangnyeunkeun dodongkalna saeta mah karesepna dodongkal itu tetiasa kedasiki nah we ulah nu tos diolahna dipasahna pan ai siki nama bisa dijieun sangu bisa dijieun bubur bisa dijieun leupeut buras dodongkal DS DSB nya leres mohon oke disaratkan siki nate dia beas atau diurang banyak beas nate kudu beas anu sae kedah ku beas anu sae ulah ku beas anu geus bilatungan anu geus naonan kutuan beas anu geus robah naona ambeuna robah naonana rupa-rupana beas anu geus nya kutuan atos anu naon nu kasaap anu ka nu katiisan teh nu katiisan besek nya teu sah eta kedah nu sahae we ulah kuraskin sanajan bari urang osok nuang naon raskin nya teu boga ngan eta-etana nya tadi teh teu boga mah teu boga mah teu wajib. Jadi mustahik kumpul. Oke, teu tiasa kuhargana. Kunaon? Duit. Aya tilu madhab. Tina madhab anu opat teh sami sepakat. Madhab Syafi'i, Maliki, Hanbali, netepkeun teu sah ngaluarkeun zakat fitrah kunaona? Kuhargana.